Pamiarsa sadayana, wilujeng patepang deui sareng simkuring Siti Nuripah ti SMK Tunggal Prakasa dina warta Sunda. Simkuring bade ngaduwikeun warta anu parantos disiatkeun ku redaksi. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemendikbud ngalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun pikeun subsidi kuota internet siswa, guru, mahasiswa jeung dosen salila 4 bulan kaharep. Mimiti September nepi ka Desember 2020. Rencanana siswa bakal menang 35 GB unggal bulan, guru menang 42 GB unggal bulan, mahasiswa jeung dosen 50 GB unggal bulan. Salian tieta, Kemendikbud oge ngalokasikeun dana sajumlah 1,7 triliun pikeun nu nampa tunjangan profesi guru jeung tenaga artikan, dosen, sarta guru besar. Menteri Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelekeun yen tarekah ieu dilakukeun lantaran ayana pamundur ti mayoritas masyarakat anu mangluh waraga kuota internet dina ngakses pembelajaran jarak jauh. Pamiarsa mung sakitu nu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.